Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ate ofisial di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah kalayan diwuwuh ku kabul anu maha agung. Dibarengan ku pang ijabah anu maha kawasa, diiring ku kadedeh kanya Gusti anu maha suci. Urang ayeuna masih keneh tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita Aki Ruminta. Ayeuna kantun bagian anu ka 33 nanya upami telepatna. Ieu dongeng Aki Ruminta mangrupikeun buah karyana Kang Rudiansah ti Palihan Garut. Kangge Kang Rudiansah ngaturkeun rewunuhun laksa ketik kabingahan. Rehna parantos ngintunkeun naskah sakaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ATE Official. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe geura subscribe heula. Ngarah langkung pogot sarang langkung sumangat deui kasih mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Ning hilap di like di komennya nu saseureu-seureuna. Lain naon, mamang mah sok bingah gitu. Upami mawasan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingah nadei upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dipangbagikeun gitunya. Carana mah gampil, kantun salin linkna teras dibagikeun dina media sosial. Tiasa dina Twitter, Facebook, TikTok, Instagram, atanapi dina grup-grup WhatsApp. Seueur lah media sosial anu tiasa diangge nge-share atanapi ngabagikeun link video mamang ieu. Atuh ngarah teu nyangkolong tingkana waktos sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng Aki Ruminta bagian anu ka 33-na. Kumaha salajengna? Sor cikopina, betot simutna, paganeula tali kolorna, bisi morosot, merezel, morozol, uzel-uzelan di tengah jalan. Tumpak dung-dung, des. Andika sakabeh geus moal aya deui ampun deuleu. Ipakarang wayahna bakal jadi tumbal nyawa sorangan. Sarta kula katut bapa kula geus nambahan elmu matak tempokeun ku Andika sakabeh. Dulu Andika kiwari ka deseh deuleu. Nyi Raksawani gede hate jeung yakin pihakna bakal aya dina kaunggulan. Dumeh boga rasa elmuna geus nambahan. Juminten bari sumengir kadenge cumarita. Anjeun tong loba carita deuleu, sok buru. Gera perenan kula sakabeh mun mahnya bener mampu. Hiss, tangtu bakal mampu atuh. Damun teu mampu mah, pikeun ngala jiwa marane. Keur naon dewek ayeuna jadi bangsa siluman, mun teu bisa ngala jiwa marane tiluan mah deuleu. Nyi Ratu Raksawani kitu nate bari ngalengkah maju. Saya ga tilu itek wesi sasiku. Pikeun ditubleskeun kana beuteung musuh-musuhna anu tetep bakal binasa ku leungeunna. Juminten jeung anu sejena bati ngarahu. Sabab geus taya deui harepan kana bisana salamet. Lantaran tetela mbah samudra oge gening kadeseh ku musuh. Aina mah geura tarimakeun nasib anu bakal tumiba ka diri aranjeun deuleu. Hiat! Nyi Ratu Raksawani kadehenge ngagero bari ngangkat tilu leungeunna ka luhur. Pikeun ngabaledogeun iteuk wesi sasiku kana sasaran. Juminten sapara kancah pasrah kana kayaan. Jeung leuwihna ti kitu, Nyi Ratu Raksawani teu yeuh apaleun. Eta iteuk teh bisa ngaluarkeun jarum racun. Tungtung iteuk wesi sasiku ngakurilap muru kana beuteung tilu jalma masing-masing anu miboga eta pakarang.
ngan ayeuna bakal jadi sanjata makan tuan. Ngan dasar kudu salamat meureun eta tilu jalma anakna Aki Ruminta teh. Sabab samemeh tilu seseket iteuk wesi sasiku nancrep kana beuteung masing-masing. Ngadadak harita ya jirim ngolebat mapag eta tilu iteuk. Sakaligus nibankeun runtuyan panarajang ka Nyi Ratu Raksawani tanpa bisa disingkahan deui. Hiu kurilap, terang-terang, curilap, cebrot, cebet, dus-dus, aduh, taubat, cengkang, gedebut, les. Jirim Nyi Ratu Raksawani langsung gedebut rubuh, terus nyiles tina teteupan. Ngadengi, jeung ningali anakna ngajengkang rubuh bari langsung nyiles. Prabu Raksa Buana tuluy ngarangsek ngababi buta ka jirimna Mbah Samudra. Jepang rasa nama cenah eta teh Mbah Samudra anu geus ngalakukeunana. Duak cekuk jebrot jebet duak des des des. Yakin Mbah Samudra teh geus rubuh harita ku diri aing. Terusan geus kitu. Gibeg les. Prabu Raksa Buana ngagibegeun awakna terus jirimna ngiles tina teteupan. Sedengkeun kursi singgasana katut para penggawa tembong turun ngarelep kana dasar laut. Jeung mun seug Prabu Raksa Buana aya keneh teu langsung ngagibegeun awakna bari ngaleungit. Abong mun teu kaget. Ari sabab anu tadi rubuh teh horeng ukur dahan tangkal kai. Sedengkeun anu asli nama Mbah Samudra anu harita mapag panrajang Nyi Ratu Raksawani nepi ka rubuhna tuluy ngiles. Hudang euy, hudang. Naon ngadon hees dina rakit deuleu? Burukeun hudang. Mbah Samudra terus nyitahar hudang ka juminten katut anu liyana. Nyah, harita tiluana bareuntah. Mbah juminten katara panggelana cengkat tina ngagolerna laju ngarer ka Mbah Samudra. Sok buru gerar udang entong jiga anu kaget kitu nempo kulap teh deuleuh udang. Kaget we atuh Mbah, tadi teh apan bae teh ngajungkal rubuh geuning ayeuna ujug-ujug aya deui geuning Mbah. Tong aneh deuleuh. Eta memang sabagian tina ilmu kula anu aheng. Malah ilmu ieu oge kapibaan da ku hiji lalaki kolot anu nelah Aki Ruminta. Ngan umurna jauh aya di saluhureun ti diri kula. Tapi edas panjang umur eta mangkluk teh euy. Juminten jeung Gopur katut neneh tembong karek carengkat sarta rikat Dariuk Sila bari ngalatur napasna pikeun ngusir racun make tanaga murnina. Mbah Samudra mungguh reueus nepo juminten jeung anu liyana mibanda daya tahan anu istimewa bisa nahan gempuran panarajang musuh. Hayeu tah ayeuna mah pakarang maraneh baralik deui. Kula reueug nepo daya tahan anu mungguh kuat jeung hebat deuleuh. Mbah Samudra terus ngasongkeun iteuk wesi sasiku ku jumintan katut anu liyana gancang di tarampanan. Gancangna carita tanpa loba deui obrolan. Harita opatanana naruskeun deui lampahna ngajugjug ka Gunung Guntur. Jarakna masih keneh anggang karek nepi ka dasar basisir laut kidul. Butuh sapoe deui pikeun nepi ka tempat tujuan teh. Cag tunda anu kacarita. Ayeuna kocapkeun deui di imahna Aki Ruminta. Kira wanci jam 9 panceg. Kakarak ritual teh dimimitian. Larasati ngahaja sina diuk dina bangku make samping jangkung. Buuk dirumbaikeun. Cai herang ka ambung seungit kembang mustika Malaka Sari anu bet katara ngagebur hurung warna bodas. Emi ieu murid anjeun arek dimimitian nyirepkeun mustika Ratu Malaka Sari. Mudah-mudahan we sing aya dina kalancaran Emi.
Satu tas tawasulan Aki Ruminta laju ngagero batina ka Maemi anu ngarada kadenge sora anu nembalan. Alhamdulillah, nuhun Akang. Murid abdi aya anu ngajejeukeun. Mugi we sing aya dina kalancaran Akang. Jeuk sora Maemi tanpa jiri. Ya, sami-sami Emi. Di mana atuh Emi teh ayeuna? Geuning da si Nyai oge seukeut pirasatna ayeuna mah. Yakin cenah Emi teh hirup keneh. Bener teu kitu sawangan Akang jeung si Nyai teh teu nyalahan Emi. Akang, Emi teh sabenerna mah hirup keneh. Aya jalma anu nulungan ka Emi. Ngan wayana we moal waka dicaritakeun ayeuna. Engke oge sabatai bakal apal. Sabab bakal panjang caritana mun kudu diobrolkeun ayeuna mah kana getaran batin Akang. Nyakeun Emi, Akang ngarti. Reug-reug ayeuna mah Emi puguh salamet aya nu nulungan. Tapi bisa merenan nyebutkan saja mana nugis nulungan ka Emi. Oh, hampura Akang. Eta oge moal waka disebutkan. Masih can waktu nah. Pikeun jalma sejen apa. Omat, Akang ulah kuciwa. Mi hape si Nyai. Pang jagakeun. Pang ngapingkeun Akang. Nyakeun siap. Ku Akang diestekeun pisan Emi. Tah ayeuna geus jasa jam 8 panjang. Geus waktuna ngalaksanakeun ritual. Jeung tadi nama arek jam 12 peuting ngan datang deui ilapat cenah kudu jam 8 panjang. Sok mangga Akang. Mugi we sing lancar jeung hampura abdi anu boga hadasna ngadon jadi Akang anu riweuhna. Tenanaon Emi teh tenanaon. Yo ge sarua geus jadi kewajiban Akang. Sok anya Akang ayeuna mah rek persiapan heula jeung nyagikeun sagala rupana. Nya mangga Akang. Sambungan geteran batin harita terus pegat. Renghap. Aki Ruminta ngarenghap narik napas. Hatena pugu bagja Maemi tetela hirup kene. Larasati tembong diuksila bari ngarengkepkeun dua leungeuna hareupeun dada. Panona peureum ngahaningkeun cipta nutup indra pangrungu katut indra pangrasa jeung pikiran anu kudu museur kana hiji tujuan. Amburuminta aya ngabantu memener tempat jeng maturan dititah ku Aki Ruminta. Tur sanggeus cai herang dina wadah di parancahan. Sarta mustika ratu Malakasari geus robah wujudna jadi sinar bodas ngagurila. Laju eta cai teh terus dikucurkeun ti mimiti mun-munan. Terus turun kana tak-tak kenca jeng katuhu. Kadengi Aki Ruminta ngagerendeng mapatkeun jampe pamakena. Aji sirep ruwatan raga nyanding sirep mustika Malakasari ning ragane Larasati sing jadi kekuatan brojo tulo urot wajah balung wesi. Nyanding laila illallah Muhammadur Rasulullah. Kejur ciherang anu geus ngahiji jadi kakuatan terus dikucurkeun kan awakna Larasati salantisna mimiti tina munbunan lantis nepi kana sakujur badan kurila. Awak Larasati jadi tuluy hurung bodas kugurilapan bari awakna ngageleter tanda kakuatan mustika Malakasari mimiti nyanding kana warugana Larasati. Jurung kunung
Badan Larasati ujug-ujug ngapung kaluhur. Meh adak sirana kana lalangit kamar anu memang eueuh paraan, bari awakna ngageter beki narikan. Teng kejlig. Telila awak Larasati turun deui kana tempat asalna. Sinar bodas ge terus ngaleungit. Alhamdulillah, beuntah Nyai, beuntah. Geus anggeus ritualna oge, sok gera hudang. Aki Ruminta cumarita nita hudang ka Larasati tina diukna. Bray, bray. Larasati beuntah, laju cengkak tina diukna. Bat asa aya nu beda, awakna beuki karasa rarampang, tetempuan tambah seukeut. Atos ieu teh waki. Awak abdi asa tambah harampang sareng awas teh tingalian waki. Geus Nyai. Mata kayan Nyai kitu teh. Eta teh pangaruh tina mustika anu geus nyurup kana waruga Nyai. Tanya we si Uwa Ambu bisi teu percaya ama Nyai. Larasati ngareret ka Amuruminta, bari unggeuk tuluy imut Amuruminta kadenge cumarita. Bener cek si Uwa Aki oge Nyai. Kayaan Nyai kitu teh alatan dina mustika anu nyurup kana badan Nyai sarta matak aheng puguh oge Nyai. Aheng kumaha maksad Uwa Ambu teh Uwa? Pangna disebut aheng teh eta awak Nyai nepikeun ka hurungna terus ngapung meh nepi kana lalangit kamar sira oge. Baru kutande awak abdi tadi ngapung sareng hurung wanini. Nah geuning abdi mah teu ngarasakeun naon-naon kita tadi oge. Asa anger we sila di dieu. Apa nantong aneh Nyai? Naon anu katingali ku Uwa Aki jeung ku Uwa Ambu, ku Nyai moal karasa jeung moal sadar kana kayaan. Oh, ku tante kitunya Uwa Aki. Nyata kitu pisan Nyai. Sareta kayaan teh pangaruh tina mustika Ratu Malakasari anu kiwari geus sumurup kana waruga Nyai. Bunga taya papadana Larasati harita, sabab gening ukur singkat. Mustika Ratu Malakasari teh geus nyanding kana ragana, jadi sumber kakuatan kasakten pikeun dirina. Heuleut dua poe ti harita, beuki tembong kasaktian Larasati leuwih cepet ningkat tibatan ti heula. Gerakan katu tanaga lapisanana leuwih ngaronjat. Katambah-tambah dilatih deui ilmu ku Aki Ruminta. Atuh puguh we beuki manjing pangartina teh leuwih ti cukup sanajan can nepi kana sampurnana. Ngahajah Larasati nyoba awakna anu harampang teh dipake latih ngalatih diri. Oge pikeun ngalatih si Adui jeung si Adai katur si Odoi anu ayeuna mah ngaku guru sapinuhna ka Larasati jeung ka Aki Ruminta teh. Curelat, jeleng. Larasati sanggeus ngerasa cukup latihanana, terus ngagajleng murut tepas. Gek diuk emok hareupeun Aki Ruminta bari manggut. Teu poho bari nyusutan kesang anu renung dina tarang. Kumaha Nyai, cukup latihan teh? Ceuk Aki Ruminta dibarung jeung neuteu. Alhamdulillah. Rada karaos ayeuna mah yeuh capena ki. Tapi teu nanaon cape oge. Anu penting asak ilmu abdi kitu tahu aki. Tembal Larasati. Alus, memang kudu kitu latihan mah sing khusyuk terus sumanget. Ulah leutik kate jeung kaleket. Muhun Uwa Aki, memang kedah kitu. Upami hoyong asak mah pangarti.
Adui anu kabeneran tieta tadi oge, memang aya ngobrol jeung Aki Ruminta. Kadenge milumairan ku caritaan. Duh, akang ngaraos reueus Nyai Guru. Ningali Nyai Guru langkung ningkat deui elmuna. Bagja akang tiasa kagungan guru sapertos Nyai Guru henteu nyalahan. Nuhun Kang Adui. Abdi memang sakuduna leuwih maju dina nyangking pangarti. Ulah nepi ka somogol sabab abdi buka cita-cita hayang numpur ludeskeun kajahatan. Oh, mun Nyai Guru, ku akang dirojong pisan cita-cita Nyai Guru teh. Akang selaku murid saya gapikeun ngabantu Nyai Guru. Siap Kang Adui, ditarima ku abdi eta paniatan teh. Nanging akang teh nembe tos ngobrol sareng Aki Guru. Yen akang teh hoyong ngiring ngarencangan Nyai Guru dina lumampa. Adui, negrakeun kahayangna nyaeta nganteur lumampana Larasati. Sameh Larasati ngomong deui kadenge harita Aki Ruminta nyarita ditujukeun ka Larasati. Heuh, Nyai. Tadi jang Uday teh meredih hayang milu nganteur Nyai lumampa cenah. Kumata kira-kira nanyai satujo munjang Uday milu. Aki Ruminta nalek. Larasati tuwaka ngajawab, ngadon ngahuleng bangun keur mikir. Nempok kitu Aki Ruminta kadenge nyarita deui. Sok ku uwa Aki dibere waktu pikeun mikir sing asa. Kacindekan aya di dirinya eta mah. Rengap Larasati rumeng hapok ngawalon ku caritaan. Ari kersama nyamangga Kang Uday. Hayu tur janten tiluan panginten lumampatenya waki. Syukur ari nyainya tujuan mah. Jeung tangtu bakal jadi tiluan lumampate Nyai wa katujang Uday. Tapi dinten iraha bade lumampate Ki Guru? Abdi mah tos teu sabar teh hoyong gramiang. Oh nya, keun we atuh engke ku Aki urang itung deui nya waktu anu hade poe naon. Muhun siap wa Aki. Nyangakeun we ngeunan eta mah ka uwah. Kitu kayaan di patempatan Aki Ruminta. Khususna ngeunaan Mustika Ratu Malakasari anu hasil disurupkeun kana warugana Larasati kalayan singket tur teu susah dina migawena. Kocapkeun ayeuna di tempat sejen khususna di tempat cicingna nini Jalumpit anu harita juminten jeung Mbah Samudra katut anu sejena karek tarapi ka Guha Guntur. Ku nini Jalumpit gancang dibagiakeun tur sanggeus rine kadenge Mbah Samudra miheulaan muka obrolan. Baku maneh mah Jalumpit, mondang kula ka dieu teh ari aya masalah we. Ari teu boga masalah mah can pernah ngagerowan geuning ka kami teh Jalumpit. Akang Samudra mah anger we nya, anda teh tiba heula henteu robah-robahna. Ciri khas dewek moal bisa dirubah deuleu Jalumpit. Jadi mustahil adat dewek bisa dirubah oge. Mbah Samudra ngekeh seuri nyarita kituna teh. Tapi dina kayaan keur kitu ujug-ujug. Eleuh, waktosna kabujeng seep wadia balat ate ofisial. Keun atunya. Ieu dongeng teh urang cekapkeun we heula dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh ku kieuna mamang sajamit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.